Gitu. Nu kedua pekerjaan saya nyaeta cocok tanam. Gitu. Karena di cocok tanam uji kasabaran jalmi anu yang teh nanam. Gitu. Nu katilu nyaeta ngadamel perkara. Contohnya orang biasa ngadamel kerajinan, asal nabi ngadamel kue, atau nabi ngadamel naon perkara mematak manfaat, eta nomor 3 numpang saya. Jadi itu pengenalan numpang saya. Hiji sinaah nyata dadamelan, 2 dagang, 3 cocok tanam. Nah, dina dagang aya naon eta? Aya aturanna. Teu asal dagang oge teu asal meser. Yes. Babul bai'i ari ieu eta bab jualan. Wa huwa dijualan teh muqabalatu syai'in bi syai'in. Cek bahasa Arab nama nukarkeun hiji perkara kana hiji perkara deui. Eta sebutna jualan. Wa syar'an menurut syariat muqabalatu malin bi malin ala wajhin maksusin li gharati ribhi. Nyata nukarkeun hiji barang kana hiji barang deui supaya kenging untung kan gitu ya. Urang dagang supaya kenging untung. Nah, eta disebutna. Wal aslu sareng asalna fihi dina dagang qabla ijma'i sata'at ijma' ayatun eta pirang-pirang ayat. Jadi asalna dagang antara hukumna dagang langsung dicatat ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dina kitab wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan jualan. Jualan maupun bahkan saya gitu. Tapi Allah menghalalkan riba. Oke, kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ditaruh ayol kasbi atyab. Damal naon pangsa kanjeng Nabi gitu. Aya para sahabat kepada damal itu. Pangs damal naon kanjeng Nabi. Saur kanjeng Nabi faqala amalur rajuli biyadi. Nyata pada melampaui jalma ku pananganna. Hartosna pada marana teh kenging pananganna. Kuli ku panangan. Nah eta ponsel. Ngadam roti ku panangan. Eta ponsel. Jadi pananganna diangge kanggo ngalakukeun pada malam. Eta saya. Terus kanjeng Nabi wa kullu bai'in mabruri. Sareng pandamlan pangsayana nyata jualan anu diberkahi. Kumaha jualan anu diberkahi nyata jualan anu teu kaluar dina syariatna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Sareng kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rahimallahu 'abdan idza ba'a sama hada idza ba'a wa sama hada idza ishtara. Allah bakal ngarahmati ka hiji jalmi anu di mana-mana jualan sareng meser kalawan hukum Gusti Allah. Jadi jualan ngangge hukum Gusti Allah, meser lagi ngangge hukum Gusti Allah. Nu kumaha? Mungkin insyaallah di patafsilkeun hiji-hiji. Syaratna sabaraha, rukunna sabaraha, oge naon anu kedah dilakukeun. Jadi inti nama saur kanjeng Nabi pami urang hoyong ngalakukeun hiji pada bulan salah sahiji pada bulan pangsayana nyata jual beli gitu dagang teh. Bahkan saur kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man bata kallan li talabil halali bata maghfuran. Sing saha jalma anu ngagoler ruyungi karena capek marian perkara anu halal gitu. Mun tukang somai mah ngadorong roda nyap panas gitu di waktu panas. Aya di zaman ayeuna nya tiris kehujanan gitu. Sampai-sampai wungina naon eta teh duduh leus mangkoleh. Tukang ngaputnya sami capek ngagoler. Nah, jalmi anu ngagoler wengi-wengi karena capek tos marian halal, maka sarena saur kanjeng Nabi eta teh mata kahampura dosa. Jadi sarena teh mata kahampura dosa. Jadi urang sare menang pahala. Sare mata beungit dosa. Gara-gara naon? Gara-gara capek marian anu halal. Karena wajib bikin jalma
anu tos ngagaduhan keluarga gitu. Maka dina syairan dicaraskeun ammal mu'ilu fala yajuzu qu'udu an maksabin li ahli. Maka sing sajalma anu tos gaduh tanggung jawab maka teu kenging can aduna kedah damel naon mangga damel naon ge nu penting mah nu pangsaena nyaeta ijazah gitu. Tapi kalau menjadi guru teu kunaon eta perdamelan anu halal. Aku mau jadi driver gitu. Teu kunaon nu penting mah halal. Anu bade dibahas urang nyaeta tentang ijazah. Tah jualan anu diberkahi teh kumaha bagis syafihi wala khiyanata. Teu aya tipuan oge aya khianat. Seberapa kilo ieu mah? 1 kilo gitu. Dongkap ka bumi bener 1 kilo. Tah eta anu diberkahi. Nggih, saberapa ieu mah? 1,5 kilo. Dongkap ka bumi pake 2 kilo. Ah, diberkahi. Saberapa ieu mah? 1 kilo. Dongkap ka bumi leuwih saon. Tah nu kieu mah diberkahi. Ya, sanajan sakitna teh katinggalna siga leuwih, padahal eta teh mantap ngarugikeun kana jualanna. Gitu. Ya hartana teh moal barokah. Gitu. Misalnya tukang ngameter ya. Sameter teh 100 cm kan. Gitu. Pas di meter kurangan 10 cm. Da moal katinggal. Kenging 10 kondangan maka kenging leuwihna teh same. Kan gitu. Nah, iya emang ketinggalan leuwih ieu. Leuwih sameter ieu nah gitu. Ketinggalan emang leuwih padahal eta teh ngurangan rezeki anu sanes. Gara-gara rezeki eta akhirna sadayana jadi kotor. Contohna siga susu saember. Tapi gara-gara aya racun satetes sadayana jadi terondai. Jadi terondai. Padahal susuna sakumaha? Saember. Tapi gara-gara ya racun satetes akhirnya sadayana susu rusak. Begitu deh. Jalmi sadaya hartana sae mulus. Tapi aya khianat tina jual belina, maka sadayana hartana jadi korek. Padahal sakedik khianat mah ngan sadayana janten go. Maka kedah cumpon syarat sareng naon teh rukuna dina jalan. Yasihu sah al-bai'u jualan bi ijabin ku cara ijab. Kabi tuka secara abdi jual ka anjeun wa malak tuka jeung abdi ngamilikeun ka anjeun da dikala ieu ku ieu. Wa qabulin syarat aya qabul. Nah dina dicalan. Kedah aya namina teh ijab qabul. Aya ijab aya qabul. Ijab teh naon? Ijab teh nyaeta ngajual. Abdi ngajual ieu ka anjeun. Qabul nyata abdi meser antara dia abdi nampi. Tah icalan teh kudu kayak gitu. Kedah aya ijab, kedah aya qabul. Jadi orang bade meserna lagi kedah aya ijaban, kedah aya qabulan. Ini cek bahasa Arabna mah tukar. Abdi ngajual ka anjeun. Gitu saeuran meser, naam, muhun. Antara abdi meser ka anjeun. Tak kena gitu. Sakumaha nikah aya ijab aya qabul. Tah dina icalan ge sami aya ijab aya qabul. Tah tapi saur Imam Nawawi radhiyallahu an diwioskeun dina icalan bangsa perkara anu dianggap biasa wios ngangge mu'athah. Akarna akad mu'athah. Naon akad mu'athah teh? Nyata akad teu ngangge ijab teu ngangge qabul. Nu penting mah mayar. Jadi teu nyarios pedagang teh kan kedah nongki. Abdi ngajual ieu ka anjeun. Misalna tukang jualan kitab. Abdi ngajual kitab ieu ka anjeun. Anu meser kedah nyarios, abdi meser ieu kitab ka anjeun. Tah ieu kedah aya ijab sareng qabul. Sareng Imam Nawawi radhiyallahu an wios urang ngalakukeun akad mu'athah. Naon mu'athah teh? Nyata akad teu ngangge ijab teu ngangge qabul. Contohna teh urang ka warung. Mang sabaraha ieu? 500. Dikeun 500 canak parang. Didinya aya ieu bahasa abdi meser ieu aya. Terus anu ngajual aya bahasa abdi ngajual ieu kanjeun aya teh. Aya. Eta mah jual sabaraha ieu 500 basikeun 500 canak parangna.
Eta namina mu'aqqad. Tah akad mu'aqqad sareng Imam Nawawi sah. Akad dengan ijab sareng qabul sareng Imam Nawawi sah dina perkara anu tos biasa dianggap jualan. Contohna urang misalnya ka warung, urang doka ka warung, biasana bade naon ka warung? Bade mixer sareng ngical, tukang warung bade ngical, urang bade mixer. Tah anu biasa kieu mah, anu biasa kieu. Urang teu ngijab qabul sah tukunana. Gitu, urang misalnya sangu Padang misalnya. Padang sabaraha 15.000, pasihan 15.000, urang nyanak barangna teu ngangge mu'aqqad sah karena ieu mah tos dianggap biasa. Iya mah dianggaplah perkara anu biasa. Orang dongkap ka toko ya ninggal jaket saya. Ya sebenarnya 100.000 pasti yang 100.000 canak jaketnya. Teu ngangge ijab, teu ngangge qabul sah karena ieu mah tos perkara biasa. Tah tapi pami perkara anu teu biasa dijual belikan seperti perkara anu kedah ngangge sertifikat. Contohna tanah teh meser tanah seperti meser orang meser balap-balap gitu ya. Jadi kadang-kadang gitu ya meser tanah teh kadang-kadang gitu. Tah pami meser perkara anu kadang-kadang eta napi anu kedah aya sertifikatan maka wajib didinya aya ijab sareng qabul. Teu sah ngangge ijab mu'aqqad. Contohna kieu urang teh ninggal tanah gitu, sebenarnya tanah 100 jutaan. Tah maka nalika keur meser tanah dan ieu mah perkara anu teu biasa dijual belikeun. Maka urang kedah wajib urang meser tanah ieu. Saur anu ngajual abdi ngajual tanah ieu. Tah ieu wajib ngangge ijab sareng qabul. Karena meser adanapi transaksi tina perkara anu teu biasa. Atanapi anu wajib sertifikatan. Tah perkara anu wajib sertifikatan maka ijab qabul lagi hukumna wajib. Terus benten sareng perkara anu biasa dijual beli. Misal bala-bala, orang biasana naon? Sembako. Itu kan biasa jual beli. Naon deui? Ka pasar. Misal perkara-perkara daging, itu kan biasa jual beli daging. Ieu mah teu ngangge ijab qabul teu masalah. Teu ngangge ijab qabul teu masalah. Karena ieu mah tos biasa. Nyata disebut mu'aqqad biasa. Tapi perkara anu teu biasa dijual belikeun tapi sah dijual belikeun. Tanapi sareng guru mah anu kedah ngangge sertifikat. Perkara anu kedah ngangge sertifikat maka ijab qabulna jadi wajib. Pami teu ngangge ijab qabul maka teu sah icalanna. Ieu kata saya. Tapi dengan pastinya jual meser tanah, keterangan bima pasti aya ijab qabulan. Gitu. Setelah eta tanah meser babi, nah cek anu meser, cek anu ngical, baik belilah 1 juta. Pasikeun 100 juta sah. Karena didinya aya ijab, aya qabul, aya panampian, oge aya ijab nan penyerahan. Aya penampian, aya penyerahan. Kata sih. Sampai ke dia aya nu ngaresrak enggak? Upami ya bosan, upami mulang kali daku sabab kolot kan kedul. Kadang pemisalkan sampo misalnya gitu. Nah, jadi payun aya syaratna anu meser. Salah sahiji syarat meser teh nyaeta tamyiz. Jadi anu kedah dipawarang urang teh jalmi anu ngartos. Gitu. Misal sampo, asli misal sampo, nah ini berarti bisa ini. Gitu. Namun alif ting, gitu. Tiasa nyarios mah. Gitu kan. Mungkin datang ke warung teh jual jadi naon gitu. Misal sampo datang ke warung jadi mina, gitu mah. Iya, kisah para ulama anu jualan teh nu icalan geus gitu sah. Ata nabi nu meser gitu. Jadi orang meser nyarios ata nabi miwarang belakang mangga. Anu sakirana urang minan teh miwarang naon manehna ngampi gitu. Tah jalmi kieu jual beli mun alif pisan biasa nyarios mah ngan acan bisa ngabedakeun. Sehingga Yusua 2 tahun kan terus biasa nyarios. Tah di piwarang meser urang biasa ieu
Ini nanti jual beli sareng kieu tanah itu. Kata sih. Sedang. Enggak. Iman atas biasanya di orangnya muatok mah atas biasa gitu. Udah iya mang 15.000 kamar gitu 7.000 nah gitu kamar gitu 7.000 oh katulah 10.000 bawa nah nari kaker kieu teh aya ijab kubul terus sah wae karena perkara biasa di jual beli. Contohna nu biasa jual beli itu siga kendaraan gitu kendaraan ieu kan kedah ngangge surat. Nah perkara ngangge surat maka ieu sami kedah ngangge ijab kubul. Terus dia bosan kangge instalan juga nya hampir bisa sekarang ke warung enak gorengan terus kami dibayar nggak di rumah makan gitu kan uang bola baru bayar gitu kan kadang dianjung Ya, juga kopi mungkin nama kopi itu kan uang bola kami bayar daya yang di sana pas kieu sah gitu. Ieu teh sah sebabna teh saman aja harga anu diakhirkeun gitu. Harga anu diakhirkeun sah. Jadi orang teu meser langsung saya pulang ngopi ngambewe bayar sah. Ieu dina bahasa Arab sebenarnya teh saman mu'ajjal. Nanti harga anu diengkeun gitu. Tapi tong nanti darmaji, nah darmaji itu salah. Sebelah bala-bala, hiji, gitu. Padahal cengeng nanti biar lima itu. Gitu. Nah terus, orang kembali di kanu akad anu kedah aya ijab sareng tadi sehingga orang bisa tanah ya. Maka kedah aya ijab kedah kubul. Abdi ngical ieu tanah. Itu juk nu meser abdi meser ieu tanah ku harga sekian sah jalannya sah. Tapi aya syaratna. Syarat muka ini bila faslin ulah aya penyelam. Jadi nalika keur ijab sareng kubul tong aya penyelam anu di luar kebutuhan. Contohna misalnya jamaah bade jualan abdi bade ngical tanah gitu. Saur anu ngical. Santos nyarios abdi bade ngical tanah langsung nyarios perkara kita aya hubungan sareng ngical tanah. Yang ngomongkeun Persib. Abdi bade ngical tanah. Persib kemarin menang bener gitu. Aya penyalah. Karek anu meser nyarios. Abdi meser eta tanah. Nah, di antara abdi ngical tanah, sareng di antara abdi meser tanah aya penyelang. Anu teu aya hubungan sareng jual beli. Nah, ini jadi kesah. Gitu. Jadi di mana-mana tos dicarioskeun abdi ngical ieu tanah, maka meser kudu cepet-cepet. Abdi meser ieu tanah. Kata ya. Misalnya aya Umar sareng Zaid. Umar teh ngical tanah, ceuk si Umar teh. Abdi ngical ieu tanah. Cek si Jet api geser di tanah langsung tanpa aya penyelam ieu akadna ada ya nah jadi di mana-mana di aya jual beli anu kedah ijab sareng qabul maka antara ijab sareng qabul tong sampai aya pemisah ada wa taqallu li lafdil ajnabi sareng tong aya kata-kata nusanes sami seperti tadi tong sampai bisa. Patalikin jeung tong aya digantungkeun. Jadi teu sah pami jualan digantungkeun contohna kieu. Abdi bade ngical ieu tanah lamun bade naon teh lamun aya turun mental gitu. Lamun aya turun mental atau nabi kieu. Abdi ngical ieu tanah di mana-mana istri abdi dongkap ke Indonesia. Nah, aya bahasa ngagantungkeun di mana-mana istri abdi dongkap ka Indonesia. Ieu teu sah jualan kieu. Jualan kieu teu sah karena aya kait-kaitan. Gitu contohna. Ieu. Aya
awewe tulis gitu. Si bapak-bapak boga anak awewe tulis gitu. Si bapak ieu butuh kana tanah ceuk anu ngajual abdi ngajual ieu tanah mun bapak ngawinkeun abdi ka anak bapak. Nah mun bapak ngawinkeun abdi ka anak bapak ieu aya kaitan ngait nyata ngait kana gitu ngawinkeun kana budak ieu teu sah jualan atas ya ieu teu sah. Patakitin oge teu sah di waktu abdi ngical ieu tanah ka bapak 2 poe eun. Sanes eta balikeun ka abdi. Nah, ieu mah teu sah jualan. Atas ya. Abdi ngical ieu tanah 1 tahunan. Ke 1 tahun deui eueuhkeun ka abdi. Nah, nalika keur kieu mah jualan teu sah. Karena aya waktu karena jualan teh di mana-mana tos sah maka eta barang sanes milik anu ngajual deui. Orang misar bumi ya, gitu. Santos misar bumi, tos lunas sakalana berarti eta bumi kumaha urang, lain kumaha anu ngical, gitu. Ada lain kumaha anu ngical. Maka cek nu ngical teh, ke satahun deui eta imah ka urang gede nya, soalna ke satahun deui butuh ieu. Nah, eta jualan teu sah. Jualanna teu sah karena ya wa taqwa. Ya. Jantan syaratna dina icalan teh dina ijab qabul tong aya pemisah oge tong digantungkeun oge tong aya waktu gitu. Pami aya waktuan teu sah jualan aya waktuan. Abdi ngical ieu ka anjeun 2 tahunan. Keun lah 20 juta. Nah gitu. Keun lah 20 juta tapi 2 tahunan ngejualna gitu. Ieu teu sah. Abdi ngajual ieu di mana-mana bojo abdi ngalahirkeun teu sah. Abdi ngajual ieu versi elehan lah nah gitu ya guys sami teu jadi di mana-mana urang bade ijab qabul dan antara ijab kalau qabul tong aya pemisah anu sanes di mana-mana terus dikeluarkeun ijab maka cepat-cepat kedah diucapkeun qabul atas enggak pilih yang ke atas kemudian seperti warisan gitu kadang-kadang atas ijab qabul kadang-kadang anu pihak teh ora kana rajin ngagugat tak kumaha teh dina warisan dina warisan kan kieu aya warisan mah hak anu teu tiasa dirubah-rubah pami misalna tos menurut hukum Islam gitu di mana-mana digugat maka teu naon teh teu sah digugat atanapi teu naon teh teu berpengaruh contohna lidzakari mithlu hadzil unsayain. Ayeuna pamaket kenging 2 kali lipat bagian istri. Ai pek teh pas tos diputuskeun kitu, salakina ngambek. Teu bisa. Pok dikarenakeun ieu sarua ngurus. Nah gitu. Akhirna digugat ku salakina anu anak awewe. Ieu teu sah. Gugatanana teu sah. Karena tos nanti tos dina katetepan hukum Allah Subhanahu wa taala tos kitu. Jadi teu tiasa digugat. Gitu. Jadi gugatan dina warisan selagi tos aya dina hukum Allah teu tiasa digugat. Atau nabi pami di luar hukum Allah maka digugat naon eta teh tergantung kemusyawarahan sadayana. Contohna kieu. Aya jalani salamina ngurus kanu janten ramah istri. Tapi pas bagi waris istri kenging hiji aya saudara pamenggetna kenging 2. Nah, karena karunya akhirnya diratakeun. Nah, nalika diratakeun nalika keur kieu sadayana setuju. Apa teh hiji teu setuju, maka gugatanna sah. Gitu contohna. Aya istri hiji pamenggetna 3. Istri hiji pamenggetna 3. Maka pamidina warisan eta teh sebabna osok aya aslul masalah. Aslul masalah teh janten 7. 2 pamengget kan biru 2 istrina hiji. Akhirna da karunya cek muka hiji kadua teh. Karunya mengurus bapak teh tiba lagi eta anak awewe kurang salawatkeun lah urang bagi 4. Urang bagi 4. Muka hiji kadua setuju. Nu katilu teu setuju. Teu setuju.
tah gugatan ieu mah sah. Gugatan anu kieu mah sah. Itu karena anu dilakukeun eta sanes hukum Allah. Anu dilakukeun eta mah hukum adat. Gitu ngaratakeun eta mah hukum adat. Maka anu digugat ke salah sahijina sah. Tapi pami anu dilaksanakeun hukum Allah digugat moal sah. Karena sih digugat moal sah. Misalnya dijadikan 7 si tanah teh. Cek awewe itu teu narima urang mah. Nah, awewe ngagugat teu sah. Karena anu dijalankeun tos hukum Allah Subhanahu wa taala. Namun jual beli keuntungannya melebihi modal. Teu masalah. Oh, itu masalah. Oh, berarti kan Iya. hanya uang saya. Maka kalau modal kan ulah sampai ngaberatkeun ka mana tadi ya? Pembeli. Pembeli. Bicarana masa ngan ngaberatkeun jadi doraka. Sah masa bicarana gitu. Ngan ngaberatkeun janten doraka gitu. La yahillu lil muslimin ayaghusha lil muslimin akhar. Dah sahabat pikir dia muslim nipu ka batur. Sebagian ulama naras nipu dirinya teh nyaeta jadi batur teh susah. Contohnya butuh beas, paceklik beas, gitu naon bener-bener gitu. Aya urang gedung beas biasa diicar 10.000, mah keur musim kieu 30.000. Apa teh batur da kumaha deui daek teh daek kieu. Gitu. Meser sah jualan mah. Ngan dolar. Ngan dolar. Turun ke dia kan. Ya. Mana itu beli perkarasan. Untuk ditutup dengan perkarasan